Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa tepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB Bahasa Sunda. Sate acan urang ngabandungan panglenyepan dinten ieu, hayu urang neneda nyuhunkeun pingpinan Roh Suci. Nun ama nu linggih di sawarga, abdi sadaya nyuhunkeun pingpinan Roh Suci kangge nuyun abdi sadaya dina ngalenyepan pangandika Gusti. Berkahan abdi sadaya supados tiasa ngaregepkeun sareng ngalarapkeunana dina kahirupan sadidinten. Paneda ieu disuhunkeun di lebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Amin. Para mitra, lenyepaneun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Roh Allah di urang langkung punjul. Dumasar serat Yohanes nu kahiji pasal 4 ayat 1 dugi ka 6. Sareng nas nu janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu ka-4 anu unggelna kieu. Tapi anaking maraneh mah cangkingan Allah, maraneh geus bisa ngelehkeun nabi-nabi palsu, sabab Roh Allah nu aya di aranjeun leuwih punjul tibatan roh anu asal ti dunya. Para mitra, saurang pandita mancenkeun tugas pangangonan ngalayad hiji kulawargi nu cik keneh nampi Kristus sareng dibaptis. Saparantos sababaraha kali ngalawat ka kampung tempat eta kulawargi dumuk, hiji waktos anjeunna dihiap sindang ka warung di sisi jalan nu dilangkungan ku anjeunna. Teras anjeunna disuguhan leuteung sareng aranjeunna uplek ngalobrol. Kacida hookeunna nu gaduh warung teh, margi pandita tadi teu ngaraos nyerina naon. Anjeunna teras naros ka pandita eta gaduh elmu kanuragan naon. Margi sakedahna anjeunna ngajoprak, margi leuteun tadi tos dipasihan racun. Pandita tadi nyarios abdi mah teu gaduh nanaon kajabi ti Kristus nu aya di lebet abdi, mantena nunang tayungan abdi. Para mitra, kisah nyata ieu teh salah sawios disakitu seueurna kajantenan nu mintonkeun yen Gusti nyarengan kahirupan putra-putrana. Roh Allah nu murba di lebet urang estu langkung ageng tibatan roh nu asal ti dunya ieu. Kumargi kitu ulah sieun. Kaunggulan nu kaalaman ku urang sanes muasal tina kakuatan diri urang, nanging kaunggulan rohani nu dipaparinan ku Allah nu pangmerangankeun kanggo urang. Para mitra, urang disauran sangkan ngaregepkeun tur taat kana soanten Roh Suci, roh bebeneran nu nyarengan urang dugi ka akhir zaman. Urang disauran sangkan lemes parasaan kana soanten Roh Suci, sareng tiasa ngabentenkeun soanten Roh Suci ti soanten-soanten alam dunya ieu. Mugia urang janten putra-putra Gusti nu taat sareng diberkahan. Hayu urang ngadoa. Kapangersa anjeun Allah Rama di lebet Gusti Yesus Kristus, hatur nuhun kangge panglenyepan danget ieu patali sareng tema Roh Allah nu langkung punjul tibatan roh nu asal ti dunya. Pamugi guaran ieu janten berkah kangge abdi-abdi sadaya nu ngiatkeun iman abdi sadaya dina ngalakonan kahirupan sadidinten. Nyuhunkeun Roh Suci teu weleh ngauban abdi sadayana. Hatur nuhun Gusti, paneda sareng pangdoa ieu disambat sareng disuhunkeun di lebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Amin. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Ulah hilap, subscribe, like sareng bagikeun kanu sanes. Margi ku cara kitu, para mitra tos ulu biung dina ngamasurkeun Injil kasalametan sasarengan YKB. Gusti Yesus ngaberkahan. Cag heula. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.